Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sampurasun. Cengkuring Dika Nugraha putra almarhum Dela Eka Supriyadi. Wilujeng nyakseni channelna Nanang Anggaraksa. Para pangagung tungara cep Nanang Anggaraksa. Rakyat mah kata langsara. Amarah si gabang bara. Rakyat mah teu bisa nyora. Di mana channelna seueur pisan budaya-budaya Sunda utamina wayang golek. Kuring Kang Rasman sareng Aki Sarta Maestro Gendang di Pancakomara. Wilujeng nyakseni kade tong hilap di subrek. Kade tong hilap. Nilai di subrek dibagikeun. Tong hilap di subrek, di like, di komen, sareng dibagi. Urang budayakeun deui budaya-budaya Sunda. Nuhun. Sampurasun. Aduh, si teh bagus pak meletakkan tarang atuh. Burung sia. Ya ingker seri calangap ari kecoh teh di Ciduhan hadena. Koeng sia. Ih, hadena we kana leta lu mah geuning nyakitin ama gua lu mah. Eta. Eta. Mending nyeri hate bintang film. Mengesjang anak king anak bapak ulah sempal kapi guyon cupek gerak dari ukadinya. Tuh bapak kadia tuh. Ayat tamu gening jang itu Satria Pinandita tuh. Nyai lain radio kan tuh. Jadilah. Legong. Bangsat sih. Aduh, kunaon atuh? Sira aing dikitukeun sia. Dek madu dewek mah henteu. Areng calik. Mangga kan. Goblok. Teh mun-munan dewek teh moy kan ya dulu. Sia. Cangkel euy. Soal di dewek diuk. Set ketempuhan euy. Oh, bagus. Tuh nyeri euy. Asaan saeutik nyeri. Radio kadinya. Ai, diuk ya. Ringih ngiran juragan abdi. Gambaran lingih-lingih. Salahang kasuka pakir Eta. jalan kasindang laya salahang mahal sulaya Kumaha hamba rakyat. Lamun teu salah ngadenge ieu tempat teh padumukan Lurah Semar Badranaya. Ada laras. Laras pisan agan juragan abdi. Ulah ngadege bejayan tatanen hasil garapan Arandika ruksak ku ayana baladwanara anggada nu geus garuksak. Leres gamparan juragan abdi. Di mana ayeuna? Di mana anggada? Bejakeun ka kaula. Duh, tadi mah kapalih dituduh. Tong kapalang tuduh.
tepungkan kula ku Arandika. Kenalkan kulan. Jenguk. Cepot. Abdi kulan. Ayo milu jeung kaula. Urang teangan di mana anggada ayana. Gamparan juragan abdi manga urang pilari anggada danget ieu nu. Ayo ja. Dan rek ini tuh, wayanya ilaing ulang kemana-mana, ngawan dan ya, tugas. Saya di Ayo ngarona. Banglus lampahiput manga urang kocapkeun anggada Patapang laung nyatana sareng bang dasa wali krama saprat tanipun hingga anggada lumampah. Baladuan nara tong alang kumapala orang ancurkan negara Ayoja. Raja Rama Praja Ayoja raja nu teu ngabogaan rasa ulah anggada nu bakal ngancurkeun. Aduh, Gusti, mugia ulah kaget ya kula pang tasa wali krama kaulanun. Aksia tidak benar bakal nguyup darah manusia. Pasti muat kabat kalak. Sameme Petrik Semah sungkem kapihatu ka Senapati Agung Nagara Ayoja anggada nu aya kula bang dasa wali krama dumehes Tiuk Arajia pati lumampai ngapuri sate ka anang wasi kuning ya Trisula wow si maniking warisin nirawulung sinjiang nirawulung tersana bambang dasa wali krama sampun dumugi patapang laung di tengah alas pring gandinga calasarang anggada anu nuju amarah mangadenira harus sapangan di kaanggada
Bang Dasa Walikrama. Moal aya kagumiraan anu katarima ku kaula salila hirup gumelar di alam dunia kakarak peuting ieu. Naon sabab? Dina mangsa ayeuna kula ditepungkeun jeung hiji manusia anu geus nyantel dina hate, anu ngait dina ati, sumarabah dina baya kumpul dina jantung. Lain asih, lain cinta, tapi geuleuh ceuceub anu karasa. Bakal diuyup betih andika ku kaula. Agung cukup lumur anu kasuhun jemar hampura anu ditedak geuleuh naon atuh ka kaula. Bapak Andika Sirahwana. Pun bapak kitu sote baheula. Kula teh nyata-nyata hayang ngabakti ka negeri sebaraga ka nagara. Ku hayang nebus dosana pun bapak nu parantos ajal perlaya ku jalan prilakuna nu teu sapagodos sareng bebeneran hirup sadayana. Hal ieu kaharti ku kaula Tong loba catur. Teng manuk teng. Anak merak ku kunjungan, ngerti? Bapakna atah adonan, anakna moal ngeunah hirupna. Hah? Ayeuna kene Andika bakal dimangsa ku kaula. Kurang ajar ke barat. Mangga kersana ieu anoman anyatana anggada amarah kagila-gila. Nanging anoman anu aning ngaledeg gegana witu waspadaning permanatinga. Sapraptanipun Bang Dasa Walikrama atau ditobruk, dijuing-juing, disasaak dirarajet, nyatana ku anggada nu amarah kagila-gila. Tepanasaran. Baheula teu bisa ngaran nyawa si Rahwana. Ayeuna anakna. Iya. Moal alang komapalang Rama Wijaya tamakan Madalayu bakal dibedahkan ku kaula. Bapak, ayo, Bapak tolong Bapak, Bapak getih, Bapak tolong, apapkan nepon lagi hantu. Opat, anggada. Nyata-nyata Andika geus teu ngahargaan kakolot. Nyata-nyata Andika geus teu ngahargaan kadulur nyatana anoman. Bang Dasa Walikrama. Geus teu panasaran Andika bakti ka negeri sebaraga ka nagara. Gusti, sumangga abdi Gusti bakal nyangakeun babatangna Bang Dasa Walikrama kaula.
lampahna atuh nyatana Anoman anu parantos nyanak babatang Bang Dasawali Krama sejadi diheuskeun ka Sang Nalendra Praja Negara mangga urang kocapkeun ing satengahing marga wae Kang Linuh ngresik Kang sugih ku pangarti Pandita Santana Gopta ti pertapan lan hingkang putra Sang Sudewi Lingasari sejan nyuk curug hingkang putra anu lawas temulang ka pertapan prasangka Sang Wikulan Sang Dewi hingkang putra Bang Dasawali Krama pinanggih mulya ing salebeting negara harsa lumampah yo nyatana wae Kang Linuh gelis hayu cu Gumelar di pewenangan kedah jadi pantangan Kula sok manurikeun maneh hari lelompangan geula bisi kapanggih ku barudak anu balalangor buru ka dieu lah buru ayo da amat geus meunang beja yen Bang Dasawali Krama puputon kembang kadaton pangeusi hate urang geus aya dina kabagjaan diangkat darajatna jadi raja yuk urang salusurna nya rejeung henteu anaki Ganu anggang sok dibelah suka teuing lamun tibatang pegat durian suka dibeli ku peti anak ibu Raden Bang Dasawali Krama teu aya kabagjaan nu jadi kolot lamun ngadengi anak aya dina kamulyaan anaki mungu ibu malain keur ibu oge lain keur eyang hidap asal hidap aya dina kamulyaan ibu teh ngarasa bagja muga-muga diijabah naon jadi harapan indung jeung aki hidap asa dina panon wae anak ibu jeung peuting tadi kula teh ngimpi anak kaula make kareta kancana ngimpi anak kula make kareta kancana gumelara di alam dunia kerajaan Singasari ayana di Jawa zaman usok ngaji diri hirupna taratakan abdi ulin ka Bayong Banglus lampahipun gantia warap ucap sapranyata manga urang kocapkeun diman manganyatana urang kocapkeun ing salabeting negara ayo ja sinten kang lumampa kajabenipun Sang Nalendra Praja Negara hinggih Prabu Rama kairing sadaya para senapati agung sami hempak ing salabeting kedaton nganti Anoman anu janten utusan manuk si dina eureun
kasintunya yang sing angger anggo pamilih jeung sasana saderek kula sadaya linggi asa beda rasa kaula kadarieu salira rayi teu beunang di Supadura teu beunang di bebek ngaput baju kirang benang gantian ku kamtepan nyangakeun semah pangabaktos rai panjenengan Laksmana linggih ti masati Kakang Yayi mun panuju abdi teang abdi mangrek waleh secara yakan cara bulang deui da bulang deui nyangakeun semah pangabaktos abdi Gusti Wibiksana linggih ti masati Kakang Yayi secara aya kahayang secara aya kahayang abrabdanipun inggih Prabu Sugriwa Sugriwa ngaturaken semua bekti kaonyuk dampal paduka. Ili arjia pati lumampa ingepuri sate ka anong wesi kuning trisulawasi maniking wuri narapati nagri peraja negara Ayodhya hingga Prabu Rama ngandika Bopo Mas Yai saderek kula sadaya pangeusi nagara lan para pangagung Ayodhya kaula teh ngarasa bingung nu teu manghitung-tung susah kula taya sudana ari marga nu jadi lantaran ieu hate ieu perasaan teu bisa dipiceun teu oleh inget kula kabangbang dasawali krama anu luntang ngagem pancen nagara kula risi bari jeung rempan karisi kaula da puguh katingalina bangbang dasawali krama sanajan terus sing ratu rembesing kusuma tetesing andanawari ganti sukma kandange betara da puguh tacan mahi lain ngandung arti pangarti tapi pangalaman hirup ngora kene sok sieun munguh manusia anu masih keneh umurna can sawawa dina ngonding lampahna sok kurang jejehanana komo ieu nyang hareupan Anggada anu nyata-nyata geus loba pangalaman di medan Danalaga kula nyaho kana kaayaan Anggada nyata hiji makhluk hiji wujud anu ngarasa puas dirina
lamun nyiksa jalma geus kauyup darahna. Tah kuayana kitu urang sami nganti utamana beja ti Anoman kumaha kajadianana. Mudah-mudahan naon rupa nu jadi panggeusi ati kaula ulah aya kajadian nu tumiba ka Bangbang Dasawalikrama. Perpende. Barang nu juraos ngandika sapraptanipun wiku Kang Linuhung resik Kang sugih ku pangarti pandita nu loba pangabisa. Dateng ngarasai ngapangakonan nyata praja negara Ayodya henggih Prabu Rama. Sampurasun. Datan niraya ing pangakonan ya ing pangkonan. Datan niraya ing pangakonan ya ing pangkonan sang nalendra. Aturan wiku ulah hatur sewu nuhun Gusti nadawidi pun anak tiasa lebat kakaraton abdi ge maksa nu taya bayan gelis ka dieu cu taulan nyangakeun semaing pangbakti kahanyuk dampal paduka abdi Gusti Dewi Lingasari kaulanu hapunten nu kasuhun linggih Sang Sudewi kulang ngarasa bunga amarwata suta bunga taya papadana wirehing salirawiku ngeresakeun sumping ka salabeting kedaton tersanaon salira anu mawi dina danget ieu rurumpaheun kersa sumping hatur sewu nuhun laksa ketika bingahan agung nu mawi abdi Gusti dumehes ka salira paduka Gusti salaresna abdi Gusti teh nuju nyuk cruk pun incu mapai pun anak kadua iyo pun anak rana pun anak teh itu manawi ari gaduh putra mung hiji-hijina nyatana nu kasebat Bangbang Dasawalikrama abdi Gusti teh kasih ngalaheula tadi teh ka ditu da sangampun anak teh bade napangan heula paman sakumaha dongeng ti abdi Gusti di pawarangna pangan Pangeran Adipati Wibiksana da abdi kitu acan terang nu mana Wibiksana teh nu da ku kituna atupun anak teh ka mana ayeuna manawi aya ka dieu bagjat tinemenan lamun kitu carana antos bae ku sampean yen Bangbang Dasawalikrama teh keur ngagem pancen ti nagara sabab geus diangkat jadi narpati geus diangkat jadi raja nyata jadi raja yo di Singala Allah hatur sewu nuhun laksa ketika bingahan nuhun alah lamun kitu aya meureun ang bakal mangbeureun kopi jeung gula deuleu ari anak jadi raja masa henteu bakal jingjing bawa nuhun Gusti hatur sewu nuhun laksa ketika bingahan Gusti wirehing dina danget ieu atunyatana pun incu parantos dijungjung lungguh diangkat darajatna teu aya kabungah nu jadi kolot nun sembaheun abdi Gusti pangeusih nagara di mana
nampi warata putra na aya dina kabagjaan gumelar di alam dunya na Gusti. Gelis alus milik gede darajat. Nu jadi anak aya dina kabagjaan, nu jadi anak aya dina kamulyaan. Muga-muga bae sing satuluyna. Muga-muga bae sing aya dina kajembaran huripna. Kaulanu nanging ieu hate putra panjenengan emut wae kanu jadi anak. Di mana atuh ayana pun anak teh di mana Rama Ulung? Sabar. Nu jadi anak teh keur meunang pancen tina Repati Nagri. Kijeng Gusti Prabu Ramawijaya nu dimulyakeun ku sadaya hamarayat nagara cu. Nuhun Gusti nuhun. Ler penda. Barang nu juraos nyarios ieu nyatana. Atuh wiku kang linuhung kalayan wiku ing pertapan. Mangaya kersana anoman nyanak babatangna bang dasa wali krama lomong suhenga pangakona sang nalitra. Mamani raya tanah Demak, Mamani raya tanah Taman Sewo, ya manggulingan, lawan, ayo. Nun Gusti sembahna abdi mun anomanyakeun sewa bebendulak saduka kapangkonan salira paduka. Anoman lanu ninggi Jurag cali katur sewa nuhun saketika bingan. Rai saderek kula sadayana naon anu ngajadikeun pangeusi ati kula ti tadi jigana kiwari ngabukti sing paralasrah sing salaladrah mangwas ya pataneka atau mangwas ya pataneka merangi aningali barang ditingali ku Narapati Nagri anu dihaturkan ku Anoman nyatana babatangna bang dasa wali krama anu ancur margi disasaak ku Anggada galindeng harsa pangandikan Nalendra Yai sadere kaula kaulanu gerasangakeun bela sungkawa salira Dimas sumbangan ngiringana pangersa naon atuh anu dicanat ku Anoman teh kaulanun kakang ngadawi dirai gerak tingali ku salira duh kan yaya temenan tengeteuingeun lamun kitu Anggada nepikeun karacet kaayaan warugana. Aduh.
Gusti sihapunten nu kasun Jemar hampura anu diteda abdi Gusti dina danget ya bade ngiring aningali manawi kawidian kaulanu daya bayana Rai. Linggih timas adik kakak. Apun tenu kasuhun. Aya naon Gusti? Ketinggalina sarira paduka Gusti sadayana. Barang ningalieun nu dibungkus sadayana sami ngungun. Manawi kawidian aki teu bisa nyaram kaula lamun sampeun rek aningalingan sing tabah. Mugi-mugi Gusti abdi kiat naon atuh. Gusti nu Maha Agung anak ngincu. Kunaon aturama, kunaon aya naon ama geuning nangis. Bager, ieu urang uih cu. Nah kamana turipun anak kamana? Kamana pun anak, kamana pun anak. Ari ieu naon kaula nun ieu naon? Ulah ka dieu alim hayang ningal putra. Barang ditingali ku Dewi Linggasari Sumrit Marata Langit. Gusti anak king. Anak ibu. Dikumahakeun anak abdi, dikumahakeun. Batin nyeri asa perih, bayah rasa tugen, ruksak jerih ngilu susah, jantung hiu ngilu bingung. Raga ngarasa tunggara bagjanu geus teu mampan kumambang nandangan uyung kumalaya Dikumahakeun anak abdi Gusti. Paingan ibu teh tenggarareunah hate cu. Hidup biasa dina panon wae. Unggal puting teu oleh ka impi, ibu teh ngimpi wae aprok jeung anak. Mana orang kieu kajadian anak nun Gusti. Kunaon anak abdi nu dipunut. Sanes abdi nu teu sabahiru di alam dunya. Anak ibu. Coba tinu kawasan ngungun kasadaran nyawa dibere dibere perisungkawa ngan urang masing percaya sanajan batur ngahina urang simang percaya. Kumahakeun anak abdi.
Gusti, mana kejam-kejam teuing, mana tega-tega teuing. Ieu teh nu jadi harapan abdi. Anu angan hiji-hijina. Tumpuan hirup abdi Gusti. Dan kapun anak abdi teh mihapekeun diri. Asep, urang uih cu. Hayu urang uih. Hayu urang uih. Geragugahan lagi. Hama. Anak ibu ayu urang uih cu. Sinya ka ibu anak batin tuleh diri rasa oleh hapelir nodera reje kasusah ngarang sang bang perih lir nu digerihan jajantung asal jajantung asarek tutup ingatkan monggo Gusti, anak abdi parantos aja anu jadi harapan abdi gumelar di alam dunia. Ayeuna abdi tos teu ngagaduhan hiji tempat keur ngagantungkeun kahirupan abdi. Salaki tos ngantun anak nungan hiji-hijina oge ngantun. Asep anak ibu mana tega hidup ngantun ke nu jadi indung. Abdi geura punut nyawa Gusti. Abdi ridho, abdi rela. Batan pun anak anu kedah dialan nyawa langkung saya abdi pulang ke deui nyawana. Bos bagur. Calik. Teu kudu dipake ceurik balilihan. Pati lain urusan manusia. Katang tuan ti pangeran geus ngajadikeun hiji janji mangsa gumelar. Ari mungguh mati manusia gumelar di alam dunia. Rupa-rupa jalan. Aya nu ngalaman gering. Aya anu katengar ku hiji barang. Aya anu kena ku pakarang nu seukeut. Ieu mah sakadar jalan. Sabab keur manusia nu ngarati gumelara di alam dunia ieu lain mati tapi balik.
asal ti Gusti pulang ka Gusti, asal ti numurubeng alam pulang ka numurubeng alam. Anak ini da anjeun teh terusin ratu rembesing kusumah tetesing antanawari ganti sumah kandang betara. Akingan jurung doa, muga-muga bakti anjeun amal anjeun sing tatarima kuno Maha Kawasa nu nyiptakeun. Ieu memang tujuan ama. Mati anjeun lain mati sakara-kara, lain mati tayaharati, tapi mati ngabela kahormatan. Anaki teu percuma anjeun mati. Anu istu mangpaat keur balarea, anjeun bakal dikenang pahlawan. Gusti, harata abdi Gusti teu gaduh, banda abdi Gusti teu gaduh, nanging hateku mejot hayang bela pati ka nagri sebaraga ka nagara. Ngiring ngarojong kana bajuang keur nanyurkeun kasalametan. Mungku ieu pun diincu. Abdi ridho cai mata ragrag lain ku arah, ku ngarasa bagja dikadarkeun ku pangeran boga incu bisa bakti kan agri, geus bisa ngorbankeun jiwa katut ragana demi bangsa katut nagara ayoja. Nun Gusti muga ditampi. Sabar cu, sabar gelis anakku, sabar. Wiku abdi nun, abdi Gusti. Anggada kukula bakal diangkat jadi pahlawan ayoja. Sanajan mati naku anggada, tapi dina enggoning mulihkeun deui keamanan di nagara, nengtremkeun hate hambaraya. Ku jalan kitu geusan ngabuktikeun jeung kula ngangkat darajat bang dasa walikrama. Muga kasaksen yen kula nu bakal mulasara. Munur ya mapul ya membiting niraya ngarana konuring pangkunan. Solentera salina pawarsa mancat maja manjat netra awurlan mega bodara. Wiku kula ngahaturkeun rebu nuhun lak saketika bingahan. Yen andika hiji sepuh anu geus bisa nyiptakeun hiji pemuda bangsa model bang dasa walikrama anu wani ngorbankeun jiwa katut ragana demi balarea. Angin kupang hatur nuhun ikula keur salira wiku oge kadewi linggasan pejahna bang dasa walikrama istu gede hartina keur kaula, keur nagara, keur bangsa, keur balarea. Mana hore
dina rahim andi kangancikna manusia pahlawan. Ieu sanyan anu dipiharep pupula ti pangeulsi nagara anu aya di Ayoja. Sabab lamun di tiap-tiap manusia geus tepi kalebah dinya anu tangtu naon rupa nu jadi harapan bakal kahontal jeung laksana sakabeh cita-cita. Lain nagara geus diberi korban ku hiji pamuda anu kudu ngajadikeun cameti ka urang sararea micinta ka sakabehna. Gusti, abdi bade permios pangsul gelis ayu anaking asap anak ibu cu. Ayu cu ayu bagus ayu dudu permios Gusti. Anoman lenuninggi kadieu sampean lenun sumane abdi Gusti pun Anoman girat tangkap anggada benang hirup bawah hirup benang paeh bawa paeh permios kaulan abdi. Urang samengan Kijai Mas Putra Anoman manggayatna benangkeun si kurang ajar si atahwara si ngerakeun kaum jadi kolot tong diantep Anoman si anggada bawa ka hareupeun kaula. Anggada nitiwanci numustari ningang mangsa nu utama urang ogol begalan pati cepeng sabuk bilang tatu dederpater tampantara guna yuda ing medan danalaga lamun sampe geus teu ngawaro kana omong kula lancek andika pribadi. Anggada rasa kena koko pancana kapenas di aja. Kabira-bira teh ngan tatabrak ka kolote. Ngadu bapana we di pengkolan teh nabeh klakson atuh. Bemper uing potong yo. Aduh. Ya apur. Angkutan kota tabrakan jeung mikro. Nah tuh si lain teh rek mana dulu? Lain itu monyet gelut. Di mana, Jang? Itu belah ditu ari bapak rek mana tuh?
Amuing. Urang lalajoanan dulu. Wih, tadi tuh yang tung. Ayo dulu. Ayo Jang. Ayo, tong alang kumapalang baladuan naranu satya kadiri kula. Orang bedakan tamakan madalayu, supaya timbul na babanjiran, supaya timbul na caah. Sangkan negara Ayoja ancur lebur papangan karitulis. Kula nyeri ati, bapak kaula subali ajal. Gara-gara praja negara Ayoja henge Prabu Rama. Ayeuna kula geus dibere nyeri. Kaula mutlak teu satuju kana tindakanana. Bang dasa wali kerama diangkat jadi raja. Usul ti kula teu ditarima, diancurkeun Ayoja. Ayo tong kapalan. Anggada. Ulah kaget, ulah Anoman. Anggada kula cing Andika dulur Petkoinis. Andika ngaku putra kersa jeung Romo paman Subali put kula putra Anjani Kukuting Bayu. Andika dikukut ku kersa jeung Rama paman Sugriwa. Mutlak masih kene kolot Andika pribadi. Perlu Andika ngardi. Dumasarkan hal eta asa tojaiyah kalakuan Andika jeung kula. Demi turunan, demi kolot, demi rundayan, perlu Andika milu ngangkat derajat. Ulah sagarep dewek. Balik. Ayo. Balik deui. Nalendra Ayoja. Izin Nalendra anu agung bijaksana gede pangampura. Kula di jurung laku ngangkir sampean. Sangan Andika bisa mulang. Tur sadar dina nguning hal ieu. Ayo moal naon-naon bakal dihampura. Tapi sabalikna lamun teu ngawaro, Anoman ngabogaan pancen kudu nangkap Anggada. Monyet bule dengekeun. Anggada lain Anoman, Anoman lain Anggada. Ngerti? Jiwa Anoman jiwa tukang leletak. Hah? Di mana nu gede pamere didinya Anoman ngancik. Tapi Anggada terlepas tina ingetan, terlepas tina hati, terlepas tina rasa bala dua naras sabara juta nu ajal perlayang ngabelaan Rama. Ngerti? Bala dua naras sabara juta ajal perlayang ngalawan angkara murka nyatana Prabu Rahwana. Tapi ayeuna anak si Rahwana diangkat jadi raja. Nah, temetak nyinggung perasaan kaula. Keur Andika moal ngarasan bekal badinya. Tutup sungut anjeun. Loba keneh pengalaman kula batan Andika ieu. Hah? Nyaho. Anoman lain ku teu ngarti, Anoman lain ku teu boga nyeri. Tapi manusia mati di medan dana lagi yakin pahlawan ngaranna. Tapi Andika
Naon ngaranna lamun ajal perlaya di medan Danalaga. Hanggada tong loba catur kaparat maju ladeni pangawasa kaula. Mati hawamu. Iyo. Sarwa Incuna. Resi Gautama. Anjani Putra. Kembali. Maciu hawamu. Anariwo kaya anoman. Barangnya tanah aningali. Anggada istu amarah kagila-gila. Lajang mapatkan mantra ngagunakan pusaka. Atunya tanah kukup ancakanaka. Sapada harita kagenjot. Ya tanah anggada rag-rag hing pangkonan anoman. Sobat. Kudu nepi ka lebah dieu. Kudu nepi ka lebah dieu. Mun ngawaroma ka dulurmu Riges kieu kajadianana. Pribadi mada anjeun teh adik kaula. Tapi kabina-bina ting nabang kana atuh sampean teh. Ngebangkang. Coba lamun ngawaro ka dulur moal nepi kaya kajadian papasian jeung dulur nyaho. Kula ngarti kana perasaan sampean. Kula ngarti kana perasaan adik tapi lain zaman. Tobat kakarak tobat ayeuna kurang ajar. Mun ngomong tiba reto. Kabina-bina teh atuh maneh teh. Burung palung bodoh gelo-ge dulur. Dan ku bener nanya, aku gelona model kia yang modaran guna. Anggada. Keputusan ieu perkara anoman teu bisa mutuskeun. Nah andika bebas atapi nah andika kudu dihukum. Ayeuna ku kula bakal disangakeun ka Sang Narpati nage Praja Negara. Banglus lampahipun ganti wara pocap pasaperannya ta urang kocapkeun. Atun nyatana ing salebeting kedaton ayoja. Nalendra Praja Negara Samya lumampa
amat kuring sabda tunggal dadayu ang rumawang solen rasalina pawarasa manjat maja manjat meter saderek kula Laksmana lan wibiksana linggih sakseni ku salira Dimas Kadaemu berangpeti diraca-raca diaping nyalakeun semapang abaktos rai pancenengan linggih ti masa dikateng rai ngalepat patepang mah patepang nambesake yang akan semapang bakti Gusti linggih kiai di alam gunung dibuat pikir hati dak gercep Punten nu kasun jembar hampura nu ditedah kaulan sok asa kasuat-suat bungkus bacaan aktif Karapi saya mangata kersana anoman anu nyanak anggada angsal damel ing medan danalaga anggada kacang kalakaran teku anoman disangakeun kasang nalendra praja negara Ayodhya inggih Prabu Rama mangat dan iraharsa ngandika nu Gusti sumbangan nyangakeun pun anggada pancen tisadira paduka Gusti parantos laksana tinekanan dilaksanakeun ku abdi Gusti kaulan ditarima kalayan bungahna hate kula anoman anggada udang nuhun maksud ani karama kesalahan sampean dihampura ku kaula anu penting sampean sadar dan nyata-nyata geus timbul pangorbanan anu kacida pisan lobana isagedengeun nyatana hiji jajaka hiji nonoman anu saja ngabaktikeun diri kana negeri nyabakeun raga ka nagara kiwari geus tiwas tina kudam palengeun sampean pribadi dina waktu ieu anggada teu sudi kudu make dihampura ulah
Anggada manusia nu loba dosa teu hayang bebas rumasa loba dosa. Sanajan barijeng anggada hirup di alam dunia tapi bakal pinuh dina diri anggada, pinuh dina ingetan anggada dosa nu kejadian ku anggada pribadi. Hukuman pula. Rasa bebas diri kaula lamun kasalahan ieu dihukum. Tapi sabalikna lamun nyata andika ngahampura, andika raja anu leuwih teu bijaksana. Sabab kula jalma nu salah dihampura tanpa dasar hukum. Nah di negara Ayojat aya hukum. Mutlak kula dosa gede. Kula rumasa salah. Kaula nyieun hiji kajadian anu matak ngarugikeun ka hamba rakyat, ngarugikeun ka balaria, ngarugikeun ka nagara, ngarugikeun katurunan kula pribadi. Naon hartina bebas? Bebas naon ngaranna? Sabab jasa andika ka nagara Ayodya lain saeutik nepi ka bisana kula Nyakrawati bahu denda apan sampean anu milu ngabela kahormatan kaula. Rama. Kula bebela ka andika dumeh kaula rasa nyaah, rasa deudeuh, rasa ulas, rasa asih ka pribadi Rama. Ku masalah Sinta Prameswari Rama dipalingku praja negara Alengka. Kula teu rek ngantep ka jalma anu model kitu. Model Rahwana, model Raja Alengka, nu teu mikirkeun kapentingan deungeun nya kabagjaan deungeun. Tapi ayeuna nah dianggap kaula teu ngaganggu kana katentreman. Kula ngaganggu kana katentreman, kula ngaganggu kana amanan, dumasar kana hal eta ana wajar lamun dikula dihukum gantung. Hukum. Ungedan. Raja sakitu nyaaheunana sakitu asieuna ditarima ku bahasa anu model kitu jelema teu ngabogan pikiran hirup. Alus. Tuh Ejo. Nyatu. Ganjang. Lamun kitu carana nyata dina waktu ieu pisan sampean bakal dihukum ku kaula. Dina waktu ieu pisan sampean bakal ditibanan hukuman. Hukum naon anu pikahayang? Anoman Lanu ningi geura bawa ke alun-alun atawa ka tengah alas pringgadi ngacala. mung Geura hukumanku sampean mung. kula teu hayang dihukuman nyatana ku Anoman. Teu hayang dihukuman ku nu sejen. Teu hayang dihukuman ku nu lian. Hayang dihukuman ku sampean. Bapak kula baheula Subali Ajal Pati ku panah gua Wijaya agaman Andika Rama. Dosa naon padahal Subali ka sampean? Dosa naon Subali keur sajeng Rama ka Andika? Mutlak daya masalah. Daya masalah. Tapi heug ayeuna. Ayeuna kaula hayang mati ku dampaleungeun Andika pribadi sabab kaula daya pacengkadan jeung nulian, pacengkadan diri Andika pribadi kula ngalawan ka raja. Jadi jelas Rama nu kudu ngahukuman diri kula. Lamun kitu carana taya bayana geura peungpeunan panonna Anoman hayang nempok gojojosna pakarang Andika. Gabres. Tong ditalian entong. Tong. Lamun kitu carana Yai kadiekeun pusaka kaula panah gua Wijaya.
ditunggu ku sampean dina waktu ieu nyata Anggada. Anoman Laduninggi. ulah didinya sampean beki bisi kasipat ku panah gua Wijaya. Abdi Gusti berjanten di mana salira ngalampageun pusaka pamuhalan kudu mengpar kanulian. Abdi Gusti bakal nyakseni burung palung bodogelo ieu pun dulu. Abdi Gusti hoyong nyakseni kaulan. Nyata ya bayana lamun kitu. Pinasti sampean kiwari bakal kena ku pusaka kaula. Tampanan pusaka kula panah gua Wijaya pinasti ajal hawamu. Tega kudu ngalan nyawa sampean Anggada. Da lain seetik jasa sampean kacida pisan lobana di Ayoja. Anas ku masalah sakitu, ku kasalahan sakitu, kula teraja lautan hampura. Di hampura sampean ku kaula. Rama teu adil. Geura ala nyawa kaula ku sampean. Ridho rela kula di alan nyawa dipetik pati dicabut umur. Gancang kula geura alan nyawa, ganjang. Moal perem, moal gerak, ridho kula rela. Yai tetega kula kudu ngalak nyawa dirina. Tetega kula kudu ngalak nyawa Anggada. Anggada nyadalah di kumaha lamun keukeuh sampean gerak tampanan pusaka kaula. Dimas gabungan Andika pribadi Anggada geus nepi ka titis tulis bagja diri sampean. Da puguh kitu kuduna dina waktu ya Andika ajal perlayang ngemasing pati. Anggada Anoman gelap pura-pura saraku sampean menglupa hukuman ke Anggada nyata. Biksana, aduh, kaulanu sumang abdi Gusti Wibiksana ngahaturakan semah bakti kahonyuk dampal paduka. Kersa naon dina dangeti anu mawi salira paduka ngangkir.
sumanga kaula nun nyangakeun semah pangbakti kalen tansah pangajeng-ajeng syukur bagja kamayangan ieu da puguh kaula teh geus mere hiji katangtuan sampean anu kudu jadi narpati nagri raja di nagara Singela da geuning rek dibikeun kanu sejen geus teu bisa meureun mana kitu geus ngajadikeun hiji katangtuan numur beng alam umat ulah rek nolak dibisi aya di korban anu teu diharap jadi sampean timimiti ayeuna kukula bakal dijungjung lunguh jadi prabu kukula bakal diangkat derajat jadi raja moga-moga atuh sampean ngajadikeun hiji raja anu bijaksana adil palamarta muga bae sampean teh sing bisa ngurus sakabeh hammarayat sabab kawajiban pamimpin mangrupa wawakil atrapi tadah parentah hamaret nu mikaret tah dumasarakan hal eta modal kautamaan hiji jujur dua bener katilu ilmu kutilu perkara anu bi sampean bakal bisa nohonan kana naon anu jadi harapan hate anu jadi harapan balarea nagara subur makmur gemah ripah loh jinawi teu kurang sandang jeung pangan mutlak ngajadikeun hiji harapan balarea aduh kaula nun Gusti hatur sewu nuhun laksa ketika bingahan upami dina danget ieu salira paduka percanten ka abdi Gusti muga-muga be atuh kaula nun tinekanan sapanaja ulah aya gantara kakaitanana naon jadi harapan nagara subur makmur gemah ripah loh jinawi teu kurang sandang jeung pangan sing ngajadikeun buktos anu nyata kitu mudah-mudahan yai da puguh waktuna geus cundu mangsana teh geus tumiba salamet urang ayeuna muga-muga urang sadayana ginuluran rahmat yang murbawi kembang pinitik sedeng mekar sinebaran sarit tutup lawang sigotaga.